Langkung di Mayun, mangga orang sami-sami menyantun puja sareng rezeki kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana mangkana sapa-sapana lupa sareng kaluhurna ka urang sanayana. Sila salawat sareng salamna mugia dilimpah curahkeun ka junjungan urang sanayana nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua para keluarga sareng para sahabat-sahabatna sareng para tabi'in tabi'in sareng para syuhada para salihin para aulia para ulama sareng ka urang sanayana anu terukur kana ajaran mangkana. Anu pamudah-mudahan urang sanayana masih diampun janten umatna sarta urang dilimpah kujurangan nikmat sareng magfirah ka Allah Subhanahu wa taala sarta urang kenging sapa abdi dari yang ulama alhamdulillah wa syukur alhamdulillah awal kubra kerodat ka Allah Subhanahu wa taala urang sadayana tiasa dipatupang dina ieu tempat anu daya sanes urang sejak syukuran salam sejak silaturahmi sanes sejak hari kabudayaan